turuk tuk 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 jreng. Aing mah make aya jreng deui. Turuk tuk bapak-bapak siap berangkat ka masjid, sadiakeun kudu jadi bojona, turuk tuk siapkeun andukna, turuk tuk asup ka kamar mandi, turuk tuk mandi, turuk tuk make sabun, turuk tuk make sampo dan lain sebagainya, turuk tuk cokot ayeuna anduk, turuk tuk langsung keluar di kamar mandi, turuk tuk langsung dilaan andukna, turuk tuk salempakna dipake, kolorna dipake, kaos sangsangna dipake, bajuna dipake, gamisna jubahna dipake, sorbana dipake, kopiah udangna dipake. Eta teh meunang nyadiakeun pamajikan. Nah, nah. Pamajikan. Nah, nah. Osok tara. Tara. Ece osok tara. Tara. Osok tara. Osok kamalian salaki. Astagfirullahaladzim. We di mandian teh salaki mandian kali-kali mah dina poe Jumaah sameme berangkat ke masjid rek kalaksanakeun salat Jumaah berjamaah. Osok tara. Tah lamun tara osokeun meungpeung hirup keneh. Nyusu. Bateuing eta ece urang wasilah sababiyah syariat asup kana surga data Allah teh sugan eta. Buka bajuna. Rek naon teh? Rek kamandian. Itu biasa pan maka ulang-ulang salakina teh. Si Abah balik ke sawah bobolodok. Nah, kadia. Teh kami teh, bolong buka baju. Dibuka bajuna. Susu. Lah eta mah teh. Dibuka kabeh salempakna. Ning teu hirup cicing. Digebug. Kunaon? Susu. Kudaran pacul. Astagfirullahaladzim. Bawa busuk entong digusur dengan kasih sayang. Abah kadir. Aya naon indungna? Acuk nalaan. Bios ku abdi. Dibuka kancing pertama, kedua, katilu, kaopat, kalima. Luas. Kabuka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kolorna dibuka, dibawa ke kamar.